Cemunar, cemunar. Astagfirullah. Naon eta? Halo, di tenggelan karunya. Haling, ibu Haling, bisi kake deh Haling. Nyatong di tenggelan atuh karunya, si tidak lain satu eta teh. Tapi ya jelema geus nabrak jelema ibu nepi ka pae. Heeh, tong kieu carana atuh da bakal pae eta jelema lila mah. Ya sarua wae we atuh da jelema ieu nabrak jelema nepi ka pae. Heeh, da ieu teh jelema atuh sarua kos maneh? Maneh, maneh. Lah, naon jadi ibu nu riweuna? Ibu dulurna lain. Lain masalah dulurna aing karunya boting teu kahaja nabrakna. Mending bawa ke polisi gitu, pogo-pogo mu. Halo. Cek, mana di mana? Burukan gerak balik. Ayah naon?